Geuning eta mah sora indung ilaing si Ekek. Cek si Dayat bangun ku leuwas. Si Ekek anu tangtuna bae leuwih apal sora bimaraah indungna leuwih leuwas tibatan si Dayat. Pas marenganna teh si Ekek harita rek ngasupkeun pisan sangu kana sungutna. Atuh si Ekek teh langsung kaselak meniti pepeuleugeg ari matana buncelik. Nempok kaayaan si Ekek itu si Dayat kalah ngarasa kagugu bungah pisan. Si Dayat lain ulungan malah kalah nyengserikeun bari surak ajag-ajagan mupuas si Ekek. Lebok tas si Ekek, lebok tas ya. Kawalat deuleuk indung maneh. Atuh da burong pisan sia mah. Baju indung sorangan kalah dipikeun ka balong, karasa tas ya. Cek si Dayat bari surak ajag-ajagan. Nempok kalakuan si Dayat anu kalah nyengserikeun bunga. Si Ekek morongos, tapi rek ngomong kalah beuki kaselek. Antuk nama nu aya kalah kabiki pepeulegegan. Karasa cek deweke sia, karasa tah sia. Tudah sia mah buraung teh kaleuwih Ekek. Keur mah baju indungnya teh dipikeun ka balong, timbalna dipaok sia masa kalian. Tah sia doraka, karasa sia kawalat. Cek si Dayat deui bari surak bunga. Di sejen pihak, bimaraah anu masih kana di jero tampian bari jeung bebulunyun, reuas ngadenge sora si Dayat. Anu keur nyengserikeun bari mupuas si Ekek teh. Bimaraah langsung ambak. Kurang ajar, dasar urus tunjung. Si orang lain juri cai anu menikeun baju aing teh. Tapi si Sustardi anak sorangan, dasar atah warah eta budak teh. Bener-bener kabala jauh bisa aing membuka anak teh. Gerentas Bimaraah. Ari si Dayatna masih keneh kadenge babara katakan yang serikeun kalakuan si Ekek. Si Ekekna geus teu kaselak deui ayeuna mah. Jadi bisa malik morongos ka si Dayat. Ngajadog sia belagung. Bisa kadengen ke indung aing sia. Nganeangan bae masalah sia mah. Cek si Ekek. Tapi bari jeung teu sadar ngomong kituna teh tarik. Atuh nya kadengen pisan ku Bimaraah. Nya tungtungna bae beuki ambak Bimaraah teh. Hauk Bimaraah nyarekan di jero tampian. Dasar bangka waras sia maksud tadi. Dimunikeun kandi sia baju aing. Kadikeun sia, ieu aing tiris. Cek Bimaraah wak hauk di jero tampian. Tuh si Ekek jeung si Dayat teh mending renjag leuwas. Si Ekek jadi beuki ambek ka si Dayat. Gara-gara nyaneh tuh sia mah Dayat. Jadi kanyawan tuh indung aing, dasar koplok sia mah. Cek si Ekek ngarekan si Dayat bari ngomongna beuki tarik. Ari si Dayatna kalah ka beuki nyengir. Lebok sia cek aing lebok tadi carekan. Hahaha. Aing mah mending kabur lah, sing kabawa. Tembal si Dayat bari terus berenyeng bae maehna teh lompat kabur. Si Ekek beuki seueur bae kot kana batu blower ditenggorkeun ka si Dayat maksudna mah. Tapi si Dayatna buru-buru ngelok. Plos teu beunang, ari batuna terus ngablesat pletak beunang kana bilik tampian. Atuh Bimaraah teh ngarenjag di bae reuas. Haok ngarekan deui ka si Ekek. Dasar budak kurang ajar sia. Ka indung teh kasopanan sia kalah nenggor. Awas ya disangsara ku aing mah. Cek Bimaraah di jero tampian. Atuh si Ekek teh calangap ruas. Deungeuna gara-gara teh ateul. Alam jadol teh. Aduh aya-aya bae gara-gara si koplok Dayat. Si mah beuki ngadat bae ka aing jadina. Gerentas si Ekek. Ari Bimaraahna kadenge huak hauk deui. Satadi ari sia nah ngajadog bae. Geuwas sia kadikeun baju aing. Bangka warah pisan sia mah. Cek Bimaraah. Si Ekek jadi beuki sasah. Teh heula mak, eta bajuna teh digeblus kana balong. Ngodenge kitu Bimaraah beuki seueul ambak bergetun. Haok nyarekan deui. Sia nana sugan teu waras ya Sutardi. Baju aing kalah dialungkeun kana balong sia mah. Ampura mak,
atuh dah sugan teh lain emak. Geus ya tengah bacot bae sia. Dua cokot. Ya aing kabur tiris. Cek Bimarah deui. Si Ekek bingung, udah ilik kana balong, tapi oleh baju Bimarah teh teu katempo. Di sejen pihak Bimarahna begitu sabar, nya tiris nya awak ditapuk ku reungit. Yes ya, kang aja daug bae. Gawat sia cokot baju aing. Ya aing tiris sing kabur aja mah ongko aing era. Cek Bimarah deui. Sabar tuh mak. Ieu teh keur diteangan heula. Sabar, dasar siapa budak Bangkawara, disapa sih aku aing. Cek Bimarah deui beuki tambah ambek. Si Ekek nepak tarang bingung. Yah, gara-gara si dat goblok, aing jadi riweuh bae jadina teh. Berentes si Ekek. Tuluy si Ekek teh luak liuk siga anu ditiangan, breh teu jauh ti manehna aya cocolek awi. Kot ku si Ekek dicokot. Tuluy dipake nyasaran baju indungna kana balong, tapi oleh tetep teu kapanggih. Aduh, aing mah ulah endi atunya tadi baju indung aing teh, ampun aing mah. Cek si Ekek bari terus nyasaran balong ku colek awi. Gawat kadikeun sia Sutardi, ieu aing tiris. Nyiksa bae sia maka kolot teh. Cek Bimarah deui begitu sabar. Sabar atuh mah sabar. Ari jadi kolot teh kudu sabar. Ieu teh keur ditayangan ku aing teh. Tembal si Ekek. Sabar, kabala jog si aing bukan anaknya neh teh. Cek Bimarah deui. Adis Ekekna masih keneh terus nyasaran balong, keur kitu karasa awi teh siga nu ngait. Lantaran rada liat digeserkeunna, si Ekek ngerengeh. Yah, kapanggih ayeuna mah. Nyiksa bae baju teh ka aing. Si Ekek tuluy narik cocolok awi lalaunan, sanggeus deukeut tuluy diangkat. Tapi ana breh teh, si Ekek langsung calawak ruas. Si horeng lain baju indungna, tapi ore hejo anu katampokeun ngarengkol dina congo cocolek awi. Saking kuruwas jeung soak-soakna, atuh cocolek awi teh langsung dialungkeun ku si Ekek bari ngacir. Tolong eta ore hejo. Cek si Ekek bari buluwer ngalungkeun cocolek awi. Ceng. Ore hejona mah clang kalayang katempo ngalayang barang pluk ragrag marengna teh asup kana jero bilik tampian. Atuh Bimarah anu keur nagog di deukeut pancuran teh calang ngapruas. Saking ku soak-soakna Bimarah ngajrit bari langsung muka panto tampian tuluy ngacir bari jeung bubulunyun. Tulung aya orai tulung. Cek Bimarah bari ngacir bari jeung bubulunyun teu make samping-samping acan. Cag urang tunda heula. Harita kaayaan membujahna tengah poe ereng-erengan. Hawa karasa meni bajengyang jalma-jalma anu keur gawe di sawah atau kebon pada lari heula biceun kacape. Sebagian anu baralik heula rek ngadondahar jeung salat lohor, tapi aya uga nu salatna di sawah tuluy lareuh dariuk ngariung di jero saung atawa handapeun tangkal gede. Angin leutik ngahiriwir ngoyakeun tangkal pare anu katempo geus sumedeng koneng. Manuk pit haliberan di tonggoran kuno boga sawahna katempo rabeng matak baas. Dina kaayaan kitu di sawah anu belah tonggoh katempo aya saurang jalma lalaki anu geus boga umur keur leumpang nanjak bari memoe iteuk. Ari sirahna make dudukuy, baju pangsi calana komprang. Si horeng eta jalma teh anu katelah bahara dia. Jalma anu pangjegudna di eta lembur mah sawahna ubluk-ablak, kebona lega di mana-mana. Nya hampir satengahna tanah di lembur Cipancur mah boga manehna. Harita bahara dia teh rek kontrol sawah jeung balongna anu aya di pangtonggohna. Sakali-kali lempangna eureun, meureun ku capek teh lempang nanjak. Napasna katempo haeho, sanggeus kacapena leler, tuluy lempang deui. Kitu jeung kitu bae sampai akhirna mah anjau ka sawah anu ditujuna. Katempo kumanehna aya sabar urang jalma anu keur garawe di sawah.
Bahradia terus andi prak diuk tuluy nyadukan bujangna anu keur tungkul macul meresihan jukut. Bang Pak kadieu euy, cek Bahradia bari leungeunna gupayan. Atuh si Bang Pak anu keur macul teh eureun tuluy buru-buru nyamperkeun denunganna. Aya pikir saya naon juragan, cek si Bang Pak sanggeus aya hareupeun Bahradia. Ari nu gawe aya sabaraha urang euy? Aya 10 urang mah juragan. Heuh alus. Kade euy dahareuna perhatikeun, ambi sarumanget jeung gampang deui lamun dititah teh. Semohon juragan, eta ge ku abdi diperhatoskeun pisan. Heuh alus. Tah ayeuna pagawean maneh. Pangyarikeun heula laukan sira euy tuh tilu si Kimah. Si Ambu jeung si Nyai hayang weis lauk cenah. Sakalian jeung si Rawung nanya. Mangga juragan. Tembal si Bang Pak bari tuluy nangtung indit rek nyair lauk. Ari Bahradiana sanggeus si Bang Pakna indit teh main oge tuluy nangtung lempang deui mapayan galangan rek kontrol sawah nu sejena. Terila Bahradia anjog ka sawah sejen anu ditujuna reg Bahradia eureun tumpat tempok ayan di sawahna. Alus pisan yeuh sigana panen taun ieu mah. Heuh tuh kabeh parena marulus. Syukur. Gerentas Bahradia. Terus Bahradia lempang deui ka tempat sejen tungak tengok. Mariksa deui ka ayan di dinya. Breh di dinya mah katempo aya tangkal buah. Anu katempona leubeut pisan. Alus tatanen teh yeuh, itu buah oge geus karoneng. Geus wae dipanen oge. Cek Bahradia bari terus lempang ngadeuketan tangkal buah. Pas marenganna teh buahna perendek, gampang lamun dihontal oge. Sanggeus deukeut Bahradia tuluy metik salah sahiji buah anu panghandapna. Tapi kakarek oge metik hiuk ujug-ujug tangkal buah teh muih. Siga anu keuna ku angin puyuh. Ngan anehna ngan tangkal buah eta hiji, sedangkeun sejenna mah eueun oyag hiji-hiji acan. Bahradia meni ruas, awakna replek loncat ka tukang. "Bu, ieu aya naon? Geuning tangkal buah teh ieu mah ngadadak terus siga anu beunang ku angin puyuh." Kenentes Bahradia bari olohok. Keur kitu pledug. Ujug-ujug di hareupeun tangkal buah teh aya haseup anu meledug. Eta haseup teh meni kandal hideung, terus kantap muih. Satuluna cilegedeg jadi makhluk pikasieun. Sakabeh awakna baruluan. Arina tarangna aya tandukan, tapi ngan hiji di tengah-tengahna bae sihung duanana marencos panjang. Cakakak eta makhluk teh kadenge seseurian. Radia. Nah sia wawadianan metik buah. Pangrasana buah sasia. Cek eta makhluk bari seuri dalanggakan. Atuh Bahradia teh meni ruas. Awakna geter bangun ku sieun-sieunna, turna nyorojod. Berak bae Bahradia teh langsung deku bari cedok nyembah. Si horeng eta makhluk teh raja siluman badak anu dipuhit ku Bahradia. Jadi Bahradia teh berat beunghar kulantaran munjung ka siluman badak. Ampun Kanjeng Gusti, sim abdi nenda pangapunten. Rumaos sim abdi teh cologog. Adi siana, boga salah teu dia sia. Cek eta raja siluman badak bari morotot. Apunten Kanjeng Gusti, sim abdi teh rumaos bodoh. Upami si abdi gaduh kalepatan, nyuhunkeun ditunjukkeun Kanjeng Gusti. Dasar balet sia, bodoh sia, belagug sia. Ari ayeuna bulan naon sia radia? Semuhun, ayeuna teh sasi sapar Kanjeng Gusti. Ari sia baheula janji kumaha ka kula. Sameme sia beunghar. Semuhun, rumaos tepat Kanjeng Gusti. Sim abdi hilap. Sakedahna sim abdi teh tos masian wadal dina sasi ieu teh. Syukur sia diinget mah. Sia masih kena dihampura ku dewek. Ngan namun sampai peuting isukan, sia can mere keneh wadal. Awak sia anu bakal ku kaula dibawa ka nagara kula. Cek eta siluman bari tules bae ngaleungit. Bahradia masih kena nyuuh, dadana deg-degan, hatena seseblakan. Tapi lilila mah tuluy Bahradia teh cengkat hudang. Aduh, untung aing masih kena salamet teu sampai dibawa ka nagara siluman. Kenentes Bahradia ngarasa ruas kareureuhnakeun. Bahradia masih keneh ngaulang, mahena bingung lantaran boga waktu sapoe mahena kudu meunang jalma jang wadal pikeun nedunan ka hayang raja siluman badak. Sahanya kira-kira anu kudu diwadalkeun ku aing teh. Kenentes Bahradia mikir,
Tapi telila kitu na teh Bahradia tuluy nama kaingetan ka si Ekek. Oh bener, si Ekek bae anak si Marah. Mainna pantas lamun diwadalkeun ku aing teh. Kapan budak eta teh mika hayang ka si Nyai anak aing. Bener, aing kari si Nyai kakak dimanfaatkeun supaya bisa jadi wadal siluman. Kerentes Bahradia sanggeus kapikir kitu mah Bahradia teh tuluy bae buru-buru balik ngan waktu saseep. Ya dongeng karangan pribados Kang Abun Burhanuddin. Hapunten kakirangana mugia katampi kalian kabingahan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.